Rek babut perang wedani Ginanda Wida Jebat Kastori lan Sinebaran Sari-Sari. Kajabi ti Hyang Otipati Jagat Nata Batara Guru. Duh, iya inggih. Sampun lumungsur saking Keraton Himawat, Keraton Kasucian. Ayeuna parantos aya di Keraton Bale Mercukunda. Disarengan ku Resi Guarsi Hyo Resi Nerada salaku duta ning sawarga. Hyang Otipati Jagat Nata ngahaturanan linggih. Putrana ku anjeun nyata kakasih Anoman Perbancana Suta. Di alas kenali sada ti Marcapada. Tungkul hamari keludat nyemah nerimang sabda ajrih ningali pamor Hyang Otipati Jagat Nata. Watek wantos Batara Guru dudu wong samanea pranyata prajang triloka. Hartosna tri. Tri hartosipun tilu. Loka. Loka alam. Alam luhur nyaeta anu kasebat alam maya pada. Kadua alam madya pada. Katilu alam marcapada sadayana aya dina kungkungan kakawasaan Otipati. Anu dina waktus ieu Hyang Otipati nuju ngungun ngangluh bingung nu teu mangitungtung susah manah nu taya sudana. Pikeun milarian jalan kaluar ku ayana kaharenghengan Marcapada. Masyarakat Marcapada nuju ngamarudah ku ayana rupi-rupi kajadian anu kaalaman ku masyarakat Marcapada. Nya hasil panalungtikan Hyang Otipati Jagat Nata moal aya anu bakat tiasa ngarengsekeun kana ayana kariweuhan jeung kaharenghengan Marcapada teh lintang ti Anoman Perbancana Suta kedah ngalibatkeun diri gawe bareng jeung Hyang Otipati Jagat Nata Batara Guru Raja Triloka. Anu dina waktus ieu sami kempel di Karaton Bale Mercukonda. Bale Mercukonda. Hananging saderengipun ngandika pene-pene raja pene guru bakal guru dani. Sorak kana hala dia. Hana hiburan seni suara. Inggih inggih inggih. Iya saur nira. Tanah panjang singki. Eya sinengging sabda uning ya sabda uning. Tanana panjang sinengihing sabda wis mama wala bakti dening asih ya aya kang asing ora katara Tinun ing pasewakan busana maneka warna. Busana maneka warna maneka warna. Sri tinun ing pasewakan busana maneka warna. Busana maneka warna. Serba kapuspita ngudian nangiang pajeraking sarwa rukma. Sarwa rukma. Rengkeng manik narawata narawata. Di pagelaran Jawi Karaton Bale Mercukonda Jonggring Salaka sawarga Maniloka. Yang Otipati Batara Guru Resi Narada ngahaturanan linggih Anoman Perbansana Suta di alas kenali Sadamar Capada. Tungkul hamari keludat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamor nalendra. Watek wantos Otipati dudu wong samanea. Sampun tutas dening katimulan kagagahan kasaktian lan kamandragunaan. Ngandika kawedaling lisan mekaten pengandikanipun. Kakang Panji Narada kapayun Kang. Adi kaula nun kula mangga mangga nampi adi. Alayan unyuk sumangga atuh geuning. Parantos rawuh ieu nu disaur, nu diangkir parantos ngancik, nu dianti-anti teh geuning. Bagea anak wa Anoman Perbansana Suta. Bagea anaking kaula. Putra Anoman Perbansana Suta nampi kana pembagi. Layan ujuk sumangga ngahaturkeun sembah sungkem kohnyu panjenengan Pangersa Rama Dewaji. Anoman kaula pujastuti anjeun ditarima ku dua leungeun kensa katuhu simpen pulungi ati puntihing mastaka. Oh, nampi rebunuhun laksa katika bingahan. Kaunyuk Rama ua. Nuhun man, nuhun man, nuhun. Ditarima kuat kalih nati eta hapunten tinu piha kalepatan asa alala jerih temenan kaula teh biasana di leuweung manawi ayeuna aya di puseur dayeuh karaton anu sakieu hururung harerangna anu ditaretes ku intan rinukmi asa tetegeun manawi. Kalayan bilih aya anu suudon cenah meureunah monyet asup ka sawarga hapunten we. Deudeuh. Nah teh caritaan teh Anoman. Heuh sarua ai hate mapan. Dau. Da puguh dikersakeun anak kaula mah geuning wujud teh kieu monyet. Heukeun bae, keun bae. Sanajan wujud monyet tapi ari hatena manusa, sabalikna ari wujudna manusa ari hatena monyet. Keur naon? Dau. Cing inget Anoman menteuna pangeran ka manusa teh teu dumasar kana rupa jeung pangkat tapi gumantung kana bersihna hate. Dau. Cing regreg, cing regreg. Ulah ungut kalinuan, ulah gedag kaanginan, tetep istiqomah dina hiji pamadegan. Yen teu aya deui hirup di alam dunya semaheun angin Gusti nu kagungan urang sadaya. Anu ngajadikeun bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina. Dau. Sabab cing inget boh anu nincak boh nu ditincak, nu ngadenge boh nu ngadenge, nu katingali boh nu ningali, eta kabeh alat pikeun ngamonitor atawa nyaksian anjeun hirup di ieu alam dunya. Moal leupas urang tina paningali anjeunna ngaliwatan Rokib jeung Atid. Ieu teh kabeh teh anu aya di dunya teh kasep Anoman alat deteksi wungkul. Moal leupas tina paningali anjeunna. Dek ngabohong kumaha, dek mungkir kumaha, jeung naon akun atuh. Dau. Urang mah hirup di dunya ngan ukur derma. Derma ngalaksanakeunana. Meureun taat we kana pelaturan heuh jaminanana tempat kanikmatan. Teu taat meureun heuh wayahna we eta mah da ari pangeran mah moal rek ngahukum. Sabab cilaka jeung salametna jalma teh gumantung kana amal perbuatanana heuh. Dawuh. Oh kitu, cing regreg, cing regreg. Sing boga kayakinan we dina diri. Ai geus yakin mah ka anjeunna. Naon nu dipikakeung, naon nu dipikasieun, naon nu dipikawani. Hirup cicing di siger tengah. Ulah hareup teuing besi ti kusruk, tukang teuing besi ti jengkang. Siger tengah we hirup mah. Dau. Heuh kitu. Engke ge aya nu mawa nyaeta molongpong jalan ka gedong. Keun hirup di dunya loba fitnah. Loba nu ngahina, loba nu nyaci, loba nu maki, sabab eta wujud monyet oge hiji perkara. Eta teh perkara datangna panghinaan panyeungseurikeun batur teh. Ta eta teh proyek kasep. Kuat jeung henteu na nyaeta iman dina hate eta. Tau. Rug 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 rug. Nuhun. Ngan sajabana ti kitu leres ieu teh aya pikersaeun naon ala lajrih teu meunang. Kang Kakang Panji Narada kaulan. Urang dongengkeun bae. Ih mangga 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 nyakseni akang mangga mangga. Anoman kaulan. Ari ama teh kapan raja Triloka. Leres leres. Tri hartina tilu loka alam. Alam ieu alam maya pada. Alam madya pada. Alam tengah teh leres. Alam katiluna alam marcapada. Ta ieu teh aya dina kungkungan ama nu tilu alam teh kabeh. Leres. Jadi hartina tanggung jawab ama boh kasalamatanana jeung sagala rupana pikeun ngatur eusina ieu tilu alam teh ama. Tangtuna oge ieu teh meureun gawe ransage, gawe babarengan gotong royong masyarakat di tilu alam ieu teh anu luyu jeung pelaturan-pelaturan anu geus aya. Leres, leres. Ari dina hukum ieu teh tong boro hingga anu diancam ku urang. Nyaeta anu lepas tina aturan teh sanajan ama ge nu nyeka aturanana ai salah mah hartina ama oge tetep bakal kena ku hukum. Oh leres tah kitu kasep. Wayahna we da di dunya. Leres. Kadang-kadang tukang mariksa ge dipariksa zaman kiwari mah kade. Hah? Leres. Oh da aneh atuh. Leres, leres. Nah kumaha atuh ieu teh kulan. Da ari agama mah geuning parantos ti baheula turun. Anu moal dimangmangan deui eta ayat-ayat pangeran teh, tapi naha geuningan ku bardegongna taku. Hare-hare hirup parantos seueur nu ngabalieur tina ayat-ayat pangeran. Parantos seueur nu bararudeg. Parantos seueur anu luar leor wae aya sapertos orai. Nyingcet miyuni orai, miyuni monyet, miyuni bagong. Nu noyod wae noyod heuras beuheung hese ngalieuk. Wah, rupa-rupa kajadian alam marcapada. Ha kitu. Anu mawi disaksian teh ku kaula ngan ukur bencana alame jeung bencana alam. Musibah we jeung musibah. Sieun bade ngalepatkeun saha da tetep ieu teh kalepatan manusa. Heuh kitu. Kakang Panjin Rada kaula cing saurkeun. Hasil ngadongeng dinten kamari leres. Hasil gempungan urang sareng para juata marasanga mangga mangga mangga. Hapunten atuh adi mangga kieu anoman. Pangna hidep ayeuna di haturanan hasil gempungan para juata marasanga juata para romanten bayarobaya. Hasil saur manuk. Sabab ieu kajadian alam marcapada teh moal buru-buru rengse lamun anoman teu ngalibatkeun diri. Ari sabab baheula dina zaman Ramayana. Aya kajahatan anu dilaksanakeun ku Prabu Dasamuka. Anu luar biasa eta kajahatan teh hese diungkulanana. Bujeng hingga manusa anu aya di alam marcapada. Dalah dewa-dewa kabeh teu kuat nying hareupanana. Tapi geuning ku ayana Batara Rama Wisnu turun ka alam dunya menang bantuan ti Anoman sabalad-balad. Kajahatan bisa rengse bisa ngurangan nyaeta Dasamuka teh. Tah ieu teh lamun teu nyonto kana kajadian nu ti heula moal bisa lancar. Urang ngabantun kana conto anu geus ti heula hirup. Mun teh mah aya di alam marcapada leres. Nuturkeun galur karuhun mapai lacak manusa baheula anu akhlakna luar biasa terpuji. Leres. Loba contoh, loba contoh. Leres. Contoh kajahatan, boh contoh dina ngajalankeun bener jeung adil. Leres. Yakin dina perjuangan kolot-kolot anu leuwih ti heula teh anu jadi sejarah ta eta teh mangrupakeun komitmen moral ka jelema-jelema nu alanyar. Sabab moal aya ayeuna lamun eueuh nu baheula. Ngan hanya ka ku jelema sok dimitoskeun. Leres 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 leres. Ku jelema-jelema dicengcangkeun. Leres. Malahan nepi kaloba nu nyemah kana kayu kana batu. Kolot-kolot baheula dijieun patung tuluy disemah teu kurang-kurang jelema anu nyieun patung Anoman ayeuna. Disemah di dama-dama eta musyeurna teh pikiranna teh kana patung jeung ka Anoman teu inget kana perjuanganna Anoman mah dina ngajalankeun bener jeung adilna. Ahlak-ahlak Batara Rama baheula. Malah ayeuna teh loba anu condong ka jelemana ka Batara Ramana teu ingeteun yen Batara Rama teh hiji tugas. Nah teu ingeteun manusia zaman kiwari pangna disebut hirup teh. Pangna gelarna di alam dunya teh eta teh hartina manehna teh derma, hartina dipercaya, dikawasakeun. Heulaanan pikeun ngatur akhlakna. Leres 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 leres. Ari gaib-gaib anu disaluareun tina wujud diudag-udag disemah di dama-dama. Leres leres leres. Malah nu maot oge pajarkeun teh cenah beukieun keneh dahar di dituna teh. Malah loba menta teh kanu pararaeh. Sedengkeun menta kanu hirup ge geus pararedit. Ai nu pararaeh dikiriman ngerasa ku hakaneun. Ai fakir miskin diantep. Ta eta dimitos-mitoskeun teh. Leres, leres, leres. Oh, leres, leres, leres. Cenah tahlil teh pan kangge nu paeh. Heueuh, tapi mikirna beda. Bener ari tahlil teh keur nu paeh, paeh naonana? Paeh naonana? Paeh hatena. Di mana jelema keur ngalajur hawa nafsuna eta teh hate kabersihan teh keur paeh, elingan la ilaha illallah. Sugane atuh balik deui ta kana jalan Allah. Da keur paeh hatena, keur bingung, keur susah teh keur paeh teh hatena. Ari hate teh urang jero kubur. Tah anu kalingkung ku wangunan nu katingker ku papageran, ai papageran teh pan tulang dada. Alam kubur teh teh. Urang dalem. Ta eta nu kudu ditalkinan mah, anu kudu ditalkinan teh eta di jero kubur eta tah. Hartina teh dielingan dibejaan, sugan kadengeun, sugan sadar hatena. Apan alam kubur teh poek. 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 Tapi bisa alam kubur caang, tapi lamun jelema mawa patroma ka jero. Hartina jelema teh kudu mawa ilmu. Jadi we caang batinna teh. Da loba jelema entong boro make jeung ka ua we ka ua. Loba nu mawa cai, nu mawa menyan, pajarkeun teh cenah cing mama gitu. Kaula teh cenah meuni poekeun-poekeun teuing hirup teh ngomong kitu na teh bari tengah poe teh teh. Ya, hartina keur paeh, hatena keur poekeun. Oh eta asli nama eta. Ngaji mah ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu anggang, padahal ieu nu caket geura raketan, nu deukeut geura deuheusan. Moal jauh tina wujud, moal anggang tina awak, sabab ieu Yahudi Yahudi teh ulah waka nuduh nu jauh, ari sifatna Yahudi teh somong, bedegong, gede hulu, Nah dina diri urang eueuh kalakuan kitu ya tah Yahudi teh teh eta heula bunuh ku hidup. Allah nya nya dina diri urang kene kasomongan kabedegongan teh teh sifat-sifatna Yahudi heeh. Nya nya ta eta heula we bunuh bunuh eta ku diri sorangan saksian diri sorangan cukup we ku maneh fashhadu ala anfusikum. Leres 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 nya nu matak ulah leutik hate dumeh ieu wujud monyet. Leres adi leres cing regreg cing regreg. Tah jadi pangna ku uwa di haturanan lingih ku tuang rama teh teu aya kajaba pikeun ngungkulan alam marcapada kasep. Alam marcapada ayeuna lain nganung harti pikeun numpes kajahatan, tapi ieu mah urang berusaha, urang usaha, urang neangan tarekah nyaeta pikeun ngaleutikeun tensi kriminalitas. Urang ngaleutikeun ruang lingkup kajahatan. Da ai dimusnahkeun moal bisa saha jelemana anu bisa ngancurkeun atawa ngamusnahkeun kajahatan. Moal aya. Lamun aya jelema anu ngabogaan tekad pikeun ngancurkeun kajahatan supaya ulah aya di dunia ieu sarua jeung ngarumpak kodrat eta. Sabab ari hade jeung goreng geus diayakeun. Ngan urang mah berusaha pikeun ngaleutikeun ruang lingkup eta kajahatan nu mata kudu daek ngarona siskamling teh eta. Da moal musna ai kajahatan udah geus diayakeun. Ngan minimal urang teh atuh eta sombong bedegong nu aya dina diri eta teh kajahatan keneh wayahna wayahna eta heula eta heula. Ngan supaya aya guna jeung mangfaatna pikeun kapentingan balarea tadi dieu meureun kudu nulung ka nu butuh, nalang ka nu susah, ngajait ka nu titeuleum, ngahudangkeun ka nu labuh, mere ka nu daek, nyangan ka nu poekeun, nganteur ka nu sieun. Leres nya nya kakara aya guna keur balarea nya leres. Tah kajadian alam marcapada meureun kasaksian ku Anoman harenghengna ku dedengean masyarakat dunya ngamarudah sagedengeun ti kauntungan teh di mana datang hujan tapi karugianana teu kurang deui. Banjir teh datang halodo kurang cai kahuruan teh. Tah setiap datang perkara teh naha bet ngajadikeun ajab. Leres da dosa-dosa jelema memang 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 dosa kena jelema tapi urang-urang usaha. Leres keun kajadian alam mah ngan ieu teh aya sagedengeun kajadian alam teh ieu teh aya ulah jelema, aya pagawean jelema, ai jelema na teh berpangkat. Jelema na teh dipikasegan ku sarerea. Ya. Nu matak tah bahaya na eta teh kitu. Di mana jelema dipercaya, di mana jelema geus disemah-semah geus dipunyung-punyung ku batur, di mana manehna salah eta kasalahan teh bakal tepa ka sarerea. Hartina babari pisan ngaliarkeun talus ateuna teh. Tapi ieu teh wayahna ulah waka dibewarakeun ngan ieu mah cukup we keur urang. Lho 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 lho, nah aya rahasia naon ieu teh? Kieu. Saurkeun wae adi leres kieu. Aya kajadian alam marcapada anu teu kaharti ku akal. Puguh ari angin puting beliung mah, puguh ari kahuruan mah, puguh ari banjir mah. Tapi ieu mah aya sababaraha kali kajadian sagara sabadarat. Sagara sabadarat alias tsunami. Ukal eta kasep ieu teh aya kasang tukangna. Ieu kasang tukangna teh moal saha anu bakal bisa ngarengsekeun lintang ti hidep Anoman Perbansana Suta. Nu matak ayeuna dihaturanan teh wayahna kudu ngalibatkeun diri kana ieu kajadian. Loh, kumaha? Wayahna we Anoman dek diperdih dina waktu ayeuna gawe. Yayogikeun tanaga sareng emutan bujeng ieu kapurut barganing tanaga larapati kasangakeun. Naon anu kedah dijalankeun demi kasalamatan marcapada? Ari dosa mah dosa urang dieu keneh. Kumaha? Dina jaman baheula anu geus kaliwat. Leres. Aya jelema anu keur tatapa hayang boga senjata anu eueuh nu ngelehkeun eta senjata teh. Senjata pangampuhna di alam dunya. Kulantaran hasi gentur tapana dijabah. Dijabah. Nya dibere senjata nenggala. Senjata nenggala. Nenggala. Hadiah tina hasil tatapa puasa kahayang manehna. Heeh. Da dijabah wae jelema mah kahayangna teh. Dijabah wae, dijabah dek kana hade, dek kana goreng dijabah. Nah ari boga cita-cita goreng dijabah. Dijabah wae, dijabah wae. Apan adil ari pangeran mah. Ieu teh pangeran teh nanaonan atunya. Heeh, alus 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 acan ngarti mah teu nanaon. Mending keneh halewoh nu bodoh mah. Ieu teh seolah-olah urang teh diadukeun ku pangeran. Ai kitu nya pangeran ngayakeun nu jahat, pangeran ngayakeun nu bener. Tuluy parasea geuning seolah-olah diadukeun ku anjeunna. Heeh, heeh. Eta salah sahiji pikiran anu kerdil, anu purek. Iya. Kayaknya nanaonan atuh ieu teh. Keun bae da nu bogana rek kumaha-kumaha oge. Naon urusan urang? Iya ya. Kudu kagunganana urang mah derma. Nya ongkoh ngayakeun nu jahat geura. Heueuh tah tapi keur pikiran anu iman takwa ka anjeunna mah moal pati-pati pangeran nyieun hiji kajahatan sabab eta ku ayana nyieun hiji kajahatan teh keur nyitak jelema anu bener. Oh. Gerapek pikir eta perkara nu jahat datang teh keur nyitak jelema-jelema nu saroleh. Diayakeun Fir'aun teh keur nyitak nabi. Maha anjeunna mah dina sagalana. Kieu we atuh ayeuna mah. Aya Anoman sok lalajo wayang. Oh sok sadalangna Tarmo, Tarmo. Atau dalang Sano. Resep lalajo wayang, resep, resepna aya teh geus merangkeun lah. Naon pangna diperangkeun? Sapertina nya mode mode nu jahat gitu jeung nu bener. Tah, lamun Anoman nempo nu jahat dina wayang kumaha? Geuleuh, geuleuh. Tapi dalangna mah da nyaaheun. Dalangna mah nyaaheun grepek paok dornana. Da ngamuk dalang teh atuh. Ku nu lalajo bari pikageuleuh teh dorna mah naik ku dalangna, bajuna ku leuheu digenti deui, cetna ku leuheu dicet deui. Iya kitu. Ai nu bogana mah nu kagunganana mah da puguh nu kagunganana nyaaheun nyaeta urangna we. Sabab anjeunna geus nyieun pelaturan tak ieu tak ieu tak ieu aturanana supaya maneh ulah lepas, ulah ancurub kana jurang katunggaraan teh tak ieu pelaturanana agama disebutna. La ilaha illallah. Nya nya. Heuh kitu. Dek ngadebat naon urang ka anjeunna. Moal bisa ngomong naon-naon. Da mahana da sagalana ge nu anjeunna, dek kitu dek kieu oge nu da anjeunna. Leres leres. Tah, jadi urang ayeuna supaya guna pikeun kapentingan balarea wayahna. Wayahna. Aya kajadian sagara sabadarat. Cai naik ka darat ratusan jelema nu korban. Malah ribuan. Leres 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 leres. Tah sabenerna Baladewa teh nyoba-nyoba tadina mah heureuy. Nyaeta ngagunakeun senjata nenggala di tengah laut. Uji coba nenggala di tengah laut anu temahna si taneuh di jero laut teh ngagebros. Cai ti ditu ti dieu kumpul kainya balik deui nya nyerang ka darat. Jadi ieu teh ulah nasi Baladewa kalakuan Baladewa. Kaget nera. Hamidanget. Kaget nera. Hamidanget. Nera kingkang nafsu kagila-gila. Ya, nafsu kagila-gila. Ya. Hup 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 hup. Ulah nafsu di dieu hiu hiu hiu. Kurang ajar eta kuduh cilakana manusia anu teu tua dosa ka babawa. Dek nitah Kresna da Kresna mah adina. Buruk-buruk papan jati paribasana. Iya. Tetep saeutik mah bakal aya nyantel kumaha carana ta eta. Jeung deui lamun Kresna nyarek ieu teh bakal ngalibatkeun nagara. Nagara jeung nagara engkena bakal tambah korban. Aduh. Saha nu wanieun ka Baladewa? Da dewa ge baheula geus nganti-nganti mikeun na eta senjata nenggala teh heug ieu senjata dibikeun tapi omat sakali dipakena saumur hirup teu meunang ngadua kalian. Tah kulantaran manehna geus ngagunakeun sakali ye wayahna pangnyokotkeun deui senjata nenggala jeung pangmawakeun Baladewa dek dipenta pertanggungan jawabna. Wa ayeuna mercayakeun ka Anoman sabab kasieunna Baladewa teh ku Anoman. Lain Baladewa nyarita ka uwa kaula mah hirup teh kasieun teh ku Anoman teu kitu. Ngan ku jorojoy hatena Baladewa manehna teh boga rasa sieun ku Anoman. Rada miris. Mun di dunya mah meureun aya tukang kayu ngaranna teh Bahtisna. Bahtis tak kasieunna teh ku pilot. Mun di dunya mah meureun aya ahli seni tukang mangul singa Depok ngaranna teh robot. Nya. Kasieunna teh kunaon? Kasieunna teh ditagih. Ayo. Ayo marawi teh kasieunna teh dihiras. Tah, ku eta ongkoh. Leres, leres, leres. Tah kitu kasep wayahna. Wayahna jalankeun tugas. Pangnewakeun Baladewa, pangnyokotkeun senjata nenggalana. Dicokot senjata nenggala teh pikeun hukuman ka manehna. Sabab lamun eueuh senjata nenggala manehna teh lemah hatena teh. Nyangakeun adi pansena. Tah kitu Anoman. Kumaha carana pikeun kacangkalak eta jami parantos aya anu uningaeun mode Pandawa mode Kresna. Kunya Gusti Kresna yen anu kajadian sagara sabadara teh ku ayana Baladewa kabeh oge bungkem eueuh nu nyaho. Aya oge anu nyaho hiji dua ngan ukur nyaritana dina hate boa ieu teh. Tah kitu ngan ukur boa. Nah heueuh nah nya padahal leres heuh kungsi Baladewa teh kitu. Kurang ajar. Bahaya teh nenggala teh lalawora. Malahan ayeuna teh ku hayang-hayangna beunghar dina cita-cita Baladewa teh rek nyieun anak-anak nenggala dek dijualan ka tiap-tiap nagara. Leuwih bahaya ieu. Wah, hancur dunya teh. Hancur dunya teh ku manusa. Ha pan kitu dina catetan kitab oge yen ieu ruksakna dunya teh ku polah-polah jelema. Jelema anu geus kaleleuwihi nu matak pangeran teu resepeun ka jelema nu sok kaleleuwihi. Leresnya. Tah kitu Anoman. Wayahna jalankeun ieu pansen pangnewakeun Baladewa. Malah ayeuna teh Baladewa teh make kedok. Kedok naon? Jiga jelema nu teu boga dosa. Milu ka jelema-jelema nu rek ngirim bantuan ka jelema nu katalangsara, ka jelema anu kakenaan ku eta bencana. Dek ngirimkeun rupa-rupa kadaharan papakean obat-obatan. Miningan beungeut ku saweuy. Atuh kalah beuki gede dosana. Nya wayahna we cangkalak Baladewa ku anjeun. Dek ditungtut di dia di sawarga. Kahiji senjata nenggala pangnyokotkeun moal dibikeun deui lamun kalakuan Baladewa kitu. Leres. Jadi wayahna meureun dihukumanana teh kudu ngaliwatan sabaraha perkara. Kakara maka dipasrahkeun deui jeung kasanggupan tanggung jawabna Baladewa. Sae, sae. Diestokeun, diestokeun, diestokeun. Kinten-kinten dinten iraha Anoman Perbansana Suta kedah ngalajalankeun pansen. Ulah diisuk pagetokeun ayeuna keneh. Lamun teh mah hayang buru-buru panggih jeung Baladewa pegat we di jalan sabab manehna teh milu ka jelema atawa ka rombongan anu rek ngirimkeun bantuan kadaharan pakaian obat-obatan jeung sajabana. Sae diestokeun. Wayahna we lamun aya rombongan ngaliwat pegat we. Tak itu? Mangga, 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 mangga. Moal dienjing pagetokeun ayeuna keneh we panginten nya. Los geura jalankeun. Nanging ieu bilih ieu mah bilih. Bilih Baladewa menta bantuan ka jelema nu dipikasieun deui ku kaula kumaha. Harewosana ceulina yen kaula teh tugas gitu. Tugas ti sawarga. Kedah diharewosan ceulina. Nya piraku teu bisa pek sabisa-bisa we. Mangga atuh kitu mah. Moal teu dilaksanakeun ku kaula. Bejaan we lamun aya jelema nu dipikasieun ku Anoman melaan Baladewa, bejaan ceulina, bejaan make beurang gitu isuk teh. Ya, mangga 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 mangga. Kade kudu dicatet tah dina kwetansi. Bisi kumaha lamun ke dipotong di gaji. Mudah-mudahan anu merestuna bae. Pek pitulung Pangeran Rahmat Pangeran bakal marengan ka jelema anu cicing dina jalurna. Geura niatan we ieu mah pikeun nyaah ka bangsana, nyaah ka masyarakat Marcapada. Sanajan bari jeung monyet pek berjuang tapi ulah kaciri berjuangna. Ulah kaciri, ulah kaciri. Nyumput buni dinu caang we kasep. Ngaran-ngaran jelema sepi ing pamrih rame ing gawe mah. Nya, ulah nemrak di mana nyieun kahadean teh. Ulah hayang kapuji deh ku batur. Timalan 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 timalan. Geus mimitina diajar ayeuna mah. Diajar dewasa. Dauh dauh dauh. Rampung dawuh tutas pengandika. Beralu mampah jeung lumaku. Pangdoa wa ai disakikireun hidup. Pek kasep. Mugia angsa dama Anoman Baladewa Baladewa. Anjeun geus ngalangar kana perjanjian baheula yen moal ngagunakeun nanggala sahingga can manggih hiji karepet anu hese diungkulanana. Der ieu dipake nyoba-nyoba. Kakang Panjinrada Adi mugia para juata marasanga juata para lumanten bayarobaya nyaksian kana perjuangan Anoman. Timalan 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 para dewata hege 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 hege. Mangga urang sami-sami nyakseni karena perjuangan Anoman Perbancana Suta kalayan menta supaya bantuanana gawe bareng di mana Anoman kaca nirbangban. Hege hege hege.